Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil miharep sakumna warga Jakarta ulah wakajuk juga Puncak Bogor. Pangnekitu kiwari pihakna keur mamajehna nyorang penalingan hambalan wisata serta ngalakonan random sampling ancukeun warga lokal Jawa Barat. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nembrakeun kiwari pihakna bakal museurkeun panalingaan karena prak-prakan rapid test tapi ka swab test di pasar tradisional, stasiun KRL, jeung leuweuk wisata utamana Puncak Bogor. Kukituna dirina miharep warga Jakarta ulah waka ngajug-jug ka Puncak Bogor. Pangnakitu sasarina leuweuk Puncak Bogor mangrupa salah sahiji pangjug-jugan wisata di Jawa Barat anu remen didareg-deg ku warga Jakarta keur pakansi. Kemudian kita akan mengetes daerah Puncak. Jadi saya himbau warga Jakarta jangan dulu ke Puncak. Karena kita amati pergerakan lalu lintas banyak mobil-mobil dengan plat Jakarta. Kami sedang memastikan agar pentahapan pariwisata ini dimulai dari warga lokal dulu, belum warga di luar Jawa Barat. Masih jeung Ridwan Kamil, rapid test jeung swab test anu dilakonan secara random sampling teh salah sahijina dilakonan di stasiun KRL anu mangrupa komuter antara Bogor, Jakarta jeung Bekasi, Jakarta. Budi Hartati, Bandung TV.